Ih, si budak ngeselin mulu gak? Sama aja kayak dulu. Ih, sini pusing. A, Bolot. A kemana aja, A? Aya tuh ama di dieu. Bolot ya balik. Balik tadi teh jam 7, A. Tadi? Ya, pagi, A. Ih. Tadi coba, A, bolot teh kan ketemu si budaknya bikin, ih, pokoknya bikin ngeselkeun, A. A. A kemana deh? Ih. Iya, di dieu. Di dieu ama. A mau ke ingkah kadinya itu iraha. Tadi ama di dieu. Jadi kan bolot mau nyari tati cicing tuh. Cicing, berarti tadi ge A, sok kumaha deui. Di dieu ama tadi ge kumaha ngomongna. Tadi tekan A, bolot teh papanggih jeung si budagnya. Ya. Nanyakeun A terus, ih, pokoknya mah da ngeselkeun A, coba A, ih, A jadi ih, A mah aya ka mana deui wae, udi udi. Ih, di dieu. Ah, si A make pindah di kadinya. Tadi ge di dieu. Ih, aing nyampekeun A mah jadi balik di kadieu atuh. Ya, geus sih ngasaan ngeunah ya. Ngasaan? Ah, sok ngasaan. Kue yo, pokokna mah ngeunah pisan eta. Cuma ngeunah pokokna kuehna ge. Moal aya di Jakarta mah nu kieu mah. Emang di kampung. Ya, ini aja. Aku anu nya. Sakalian nih jadi. Enak. Berat. Arag. Berat. Kenapa? Teh sadi beakeun bolot sia teh. Perintah ngasaan. Pan itu diasaan ah. Sama A disuruh asaan. Mana mah lieur aing mah.